Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya sedayana wilujeng sonten. Alhamdulillah dina danget ieu sim kuring sareng tim dan kru posisi lagi apruk-aprukan kaleresan ayeuna nuju di kampung Gabuleut. Mudah-mudahan video ieu katampi mangga supados tiasa di subscribe nya videona. Mudah-mudahan bermanfaat. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga jangan lupa like, di komen dan loncengnya diaktifkan. Terima kasih. Hatur nuhun. Ada.